drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neng, gerah hurang jam sakieu. Salat Id maneh teh lebaran. Iya mama, sekerap deui. Mau lebaran nih maneh? Poho ini teh lebaran. Untung baju lebaran ada ciklan ku Neng. Buru mandi terus ke masjid. Aing nerari kieu nya. Ya. Tapi si bapak ka mana eueuh mah? Geus ke masjid bapak maneh mah tadi di subuh keneh. Oh, gitu. Yang itu Neng mandelanya mah. Assalamualaikum, Neng. Jasmine, waya ka dieu ka jero. Assalamualaikum Neng. Jasmine, ke masjid bareng si Nengnya. Maneh deula itu bisi biakeun eta tempat tiupna. Hayu Jasmine ah. Aduh, dari weuh kieu ah. Ya mama Neng. Loba kieu kue na. Balik di masjid aku dia. Kue kacang favorit aku. Jasmine, nah kamu di dieu ka mana sih mama? Mama kamu bagus ke masjid Neng dengan tempat. Suatu buru gede di baju kaburu beurang. Iya, sebentar atuh, sabar. Iya. Hari ieu kue naonnya? Asli tuh sih iya, biasanya suka si ranginang. Dasar juga nama sih, soalnya isolasian. Suka trust issue deh, biasanya kayak gini tuh luarnya kongguan, dalamnya ranginang. Bu Erna, hayo orang salat Id. Hayu mama Neng, kumaha ya Bu Erna? Geus gelis can? Geus lah Bu Erna paling gelis di lembur ieu. Tong sakitu atuh mama Neng, Ibu Erna jadi era kieu lo bakal era make beakeun tempat diuna. Hayo mah. Hayo. Mama Neng, tungguan Bunda. Hayo tuh Bunda. Menyok, hayu. Jasmine. Alus teh ieu baju lebaran Neng Min. Alus-alus aja sih Neng, tapi nih baju anu eta lain kemarin mah anu cowboy baju teh. Apaan ieu mah atuh dipangbalikeun deui ku si mama. Lamun anu itu mah dibikin ka si Ica. Cantiknya Neng Min. Oh gitu, hayu turun ke masjid. Hayu, tapi cik Jasmine Neng mending make buricak bureneng tongnya dina ieu na panuan. Meniri wah jigan udah kaundangan wae. Nah kudu atuh Min, kamu teh pan harus cantik tampil paripurna hari lebaran teh. Tadina neng teh yang make koko sanggul gitu. Tapi tuh mas sih mun make koko sanggul. Mak ini lebaran di sanggul hari kamu. Atuh kan meni ini teh. Udah aku main ke masjid. Mending naon sih? Aduh. Jali. Jasmine tungguan tapi make kalah buricak bureneng Gini nih hari mama aku dan bapak aku cerai teh. Lebaran aku terlantar sorangan di imah. Hidup. Mananya sih mama teh ku neng tangan dari itu Jasmine. Apa Neng? Ari kamu nih kali mama neng tuh Min. Ente aku naon gitu. Kemananya sih mama teh? Tapi jika nama kerja salaman sih jeung ibu-ibu anu lain. Nya, nanya sorangan tapi dijawab sorangan. Kumaha cenah budak teh jiga nu lieur. Jasmine, kayak mana yuk? Dek naon kayak emang kamu Neng? Nya urang lebaran atuh Min. Neng apa? Jasmine kan di imah sorangan. Jadi kita lebaran di rumah Neng aja yuk. Urang makan rendang, makan opor, makan kupat, nondenya urang ka makam, nyen TikTok, Velocity, terus urang minta THR ka batur. Yuk. Neng, kunaon Jasmine? Kamu udah lebaran di uang kamu? Lain tapi Neng, makasih ya. Makasih kunaon Min. Neng ada teh mere THR. Mikir lah dekeun heula kamu teh. Jangan makan asbun deh. Ya udah atuh saku Neng dedekeun. Neng, makasih ya. Kamu selalu ada buat Jasmine di saat susah maupun gak susah juga kamu selalu ada wae. Jasmine, Neng oke mau minta maaf ya kalau Neng ada salah, suka merepotkan, suka nyen gara-gara. Jasmine, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya. Jasmine juga mau minta maaf ya kalau Jasmine suka ada salah, suka marah-marahin kamu. Minal aizin wal faizin ya Neng, mohon maaf lahir dan batin. Hai orang kayak mana Neng, orang kadar kupat jeung opor. Nanti aku nyusul ya, aku mau nyimpen dulu ini sejadah sama mau BO. Bye. Aduh, Jasmine-nya ke lebaran di anggar bae resep kana modal teh. Tapi bae kata, Min, cing loba modalna. Nggak kan orang hareuteun Neng cing loba. Dadah Min. Assalamualaikum.
cenah sasah geuning dia mana ge. Cenah baralik kitu. Asaku aneh dah karena kelakuan si Manda. Masjid eta hareupeun imah tapi kudu mau motor dah ka masjid. Dik naon maksudnya eta teh pamer harta gitu, mamerkeun motor kreditan. Bu Erna, naon Ratna? Ratna mau minta maaf ya, meskipun Ratna nggak banyak salah sih, tapi Ratna minta maaf ya. Mana mah Ratna, gitu patut minta maaf teh. Ya terus gimana lagi atuh Bu Erna? Orang Ratna nggak punya salah atuh. Dikit sih ayah kayaknya ya. Kumaha maneh we Ratna kan Ibu Erna ge minta hampurannya rumah saya Ibu Erna teh osok amak-amakan ka maneh teh. Betul. Sok judes ka maneh teh. Oh, jelas. Nah, jeung ngajawab sagala ieu teh apaan basa-basi atuh Bu Erna mah? Lainnyaan? Oh, gitu ya. Berarti aturan teh salah. Manehnya. Pokoknya nama Ibu Erna minta maafnya. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ratna juga ya. Minal aizin wal faizin Bu Erna. Sama Bu Erna ada? Dek naon maneh nanyakeun salah Bu Erna? Maneh bogoh? Apa sih Bu Erna? Ratna mah cuma mau minta maaf sama suami Bu Erna. Lagian ya, Ratna mah udah punya gebetan tahu. Saha eta teh? Bu Erna penasaran, sini atuh ke dalam kita cerita-cerita sambil makan kupat tahu. Kok kupat tahu sih? Kupat lebaran. Hayu atuh hayu, kebenaran pisan dia. Bu Erna teh lapar sadar. Hayu atuh masuk. Aduh, kumanya? Bu Erna teh sungkem ieu teh kasih Usep, suami Bu Erna tercinta. Tapi dari juga nama di masjid keneh si Usep teh, lah keneh merenya. Baik, Rata, Bu Erna kupatna duanya. Neng. Iya mah. Ari Neng mau minta hampura ka Mama? Iya. Mama, Neng minta hampurannya. Neng teh suka hesekun ka Mama teh sok ngararepot wae. Jangan bisa jadi anak anu soleh. Neng minta hampurannya. Nya Neng Mama ge minta hampurannya rumah sama teh sok amak-amakan wae ka Neng teh. Nya. Geus Neng teu naon dak Mama ge dihampura da atuh kumaha ngaranna ge budak. Enggas atuh tong ceurik, era bisa aya batur ka imah. Kunaon atuh Neng meuni ceurik wae eta teh enggeus. Nih kudu genggeuikan kitu. Suku Neng katijak. Alah, hampura Neng teu katinggali ku Mamah teh. Nyeri. Minta THR. Mana masuk ku anger ada tong goreng tungtung teh. Ya, asik. THR. Ieu mah Neng mulai skincare jeung make upan. Naon mana teh? Maksudna teh alat make up. Si bapak ka mana-mana hacan balik. Keur ngider paling ge bapak maneh mah apa sorangan ka ditu ka dieu teh batur bapak maneh mah. Oh, kitu eta teh mah. Tapi engke si Jasmine lebaran di dia teh nanaon? Nya teh nanaon atuh Neng hade oge meureun jadi di imah teh rame lebaran teh. Sok buru ajak si Jasmine ka dieu. Nya geus atuh Neng nelpon si Jasmine nya mah. Duit anyar. Kayak masalahnya aya bunda mere THR. Aduh meuni asal loba-loba teh boga duit teh. Punten Bunda, Assalamualaikum. Waalaikumsalam jawabon. Kadieu ka jero. Mana cenah? Bunda, ya teh hampura. Coba kon ka rumah, coba kon ka rumah salah. Bunda. Raka bohong, buka hutang tarem dibayar. Hampura Bunda. Nya Cepopon, Bunda ge minta hampurannya aya ka Cepopon. Minta hampura. Karena ge jelemanya Bunda, ya teh anu sampurnanya, cuma mau teh minta dihampura. Ya ku Bunda teh rumah teh boga salah. Atuh Cepopon, da ku Bunda ge dihampura. Nya. Atur nuhun Bunda itu hampura ka Cepopon. Cepopon teh ada masalah ka Bunda. Gus atuh Cepopon, teu kudu kitu era. Tidak kau muda aja mama telah masalah ya minta diampura. Gus atuh Cepopon, tong corik maknya kuburan diberi THR-nya, tapi tong corik awas corik deui. Yo. Aduh, THR yang Cepopon udah Bunda anu pisahnya aja mama taruh masa boga salah ka Bunda teh, tapi ini diberi THR. Teh minta atuh hiji deui jeung budak Cepopon. Ari diberi THR mah geuning cagor maknya. Menang gede ieu THR lumayan. Popon, geus naon ti imah si Bunda? Geus lebaran atuh Ibu Haji. Oh, kitu eta teh.
Ibu hajinya coba wadah cing minta enggak spawn geus dihampura ku ibu haji ngan tinggal ibu haji kuat ka main cerang kieu nya. Aduh, nya geuning ibu haji kuat ka mewah kitu nya. Nya pasti atuh pon hargana ge 1.500.000 moal ka beuli maneh mah pan teu duit. Nya Bu Haji pan coba pon mah atuh jalmi teh aduh ya dah. Eta apal sorangan geuning pon. Haji, aya meureun. Eueuh pon, Bu Haji ti heulanya Mamah Ning. Bu Haji, we dia ngopi Bu Haji. Ah, Bu Haji makan lebaran ge ka korek gitu. Ayo aya atuh teh arjang coba pon. Mamah Ning. Tinggali ieu dress Ibu Haji kuat ka mewahnya. Emas jeung baju teh kuat ka serasi. Heeh, geuning nya ari geus dipake mah kuat ka mewah kitu alus kitunya. Soal atuh ka digerak calik dina kursi anyar. Oh, iya kursi anyar teh. Telas geuningnya. Ah, saaya-aya we ieu mah Bu Haji. Dasar haji burung. Tapi ieu teh asa barerat ke nya leungeun Ibu Haji Mamah Ning. Alah sia geuning poho ieu teh Ibu Haji teh make emas anu gede. Oh, nya geuning Bu Haji nya. Si Nurus tonyung kadon pamernya lain mah minta hampura ieu mah kadon pamer. Kueh teh menang nyieun ieu teh. Lain. Henteu ah Bu Haji ieu mah meuli we da apan teu ari ieu Mamah Ning teh ai barang jieun kueh mah. Padahal mah nya di imah ge eueuh gawepan teu pira nyieun kueh ge kuat ka eueuh waktu. Ih, ada Bu Haji geuning. Minal aizin wal faizin ya Ibu Haji. Nya Neng ku Ibu Haji dihampuranya apaan Ibu Haji mah atau orangnya teh pemaaf. Iya atuh da Ibu Haji mah paling best, the best manusia. THR teh. Aya atuh Neng. Iya. Asik, alhamdulillah. Hatur nuhun ya Ibu Haji. Cing urang unboxing sabaraha? 2.000 geuning. Sami-sami Neng, seueurnya sok pake jajan. Mai kana naon Ibu Haji jajan 2.000. Nih cangkangna we alus usina ku 2.000. Tapi nuhun ya. Enggeus ya Mamah Neng, Ibu Haji eudeuh indit heula ieu teh eudeuh ka imah jalma miskin biasa eudeuh pamer. Har, dek ka mana atuh ieu teh miriweuh kieu? Nyarek nyidar atuh Mamah Neng eudeuh bersilaturahmi ieu teh kepada warga-warga yang tidak mampu. Yang Bu Haji nya nuhun. Nya Bu Haji mangga. Angger we poe lebaran kalakuan teh kaos kitu. Dasar haji burung. Mana deui ieu teh ieuna ah? Aing dagang kue teh balik. Desolasian kunaon ieu teh nya? Drama si Neng mengucapkan minal aizin wa faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Bye-bye, nanti lagi ya THR-nya, nggak ada. Yang sih. Bye-bye. Ratna juga ya, si Bu Ratna di. Bentar, bawah. Ya, dia teh bunda aja coba. Aduh, bunda bisa dia tanya. Aduh. Yang biji gitu. Oh, jadi nanti. Apa? Enggak usah apa-apa. Coba mau cari nomor. Berarti lah. Oh. Ya gitu. Oh. Ya. Dibalik.